Kunaon Neng Winda teh cicing cinutrung di sisi sawah kitu? Neng Winda? Keur naon Neng Winda cinutrung di sisi sawah kieu? Abi mah, Bu, keur sedih. Nah, Neng Winda sedih kunaon? Sedih pan, Bu, abi mah can kabeuli baju lebaran. Bae atuh Neng can kabeuli baju lebaran mah, da lain budak atuh da geus kolot ieu. Da moal ceurik kawas budak teu kabeuli baju lebaran meureun. Embung, Bu, da abi mah hayang meuli. Keun bae atuh Neng, tong dipikiran teuing baju lebaran mah, da lain budak ieu lah. Tapi Neng, teh geura Neng nya, lamun geus lebaran teh torojol geura loba undangan Neng. Da geus puguh nya sawah mah osok loba nu hararajat Neng. Ieu mah ieu bakal lieur nya Neng nya. Ah, ka nu hajat mah Ibu teu kudu lieur-lieur teuing. Boga duit we mere, teu boga mah cicing. Har atuh Neng, da ari diondang mah era meureun piraku teu mere. Hai Ibu, ai teu boga mah rek naon nu dibikeun? Ari ka nu hajat mun teu rek naon nu dibikeun, ari kana baju siga budak keukeuh kudu meuli.